Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Di antara nulalajo harita aya dua urang jalma anu lalumpatan muru nyalampeurkeun kalebah Kang Japra anu masih kene can bisa ngoneal hudang. Saterusna harita Kang Japra dihudangkeun sarta digondeng kuduaan ninggalkeun eta patempatan. Sanesna Kang Japra dibawa indit harita Kang Daru neukeup seukeut ka Jaka Sinangling terus nyarita. Silain geura sayaga diri Jaka Sinangling. Dewek montong disebut murida si Dewa Nista mun teu mampu ngarubuhkeun silain deureu. Buktikeun kamampuan silain mun memang beguk kana ilmu silat. Ngan silaing montong kaduhung sia. Mun nasib silaing bakal leuwih parna tibatan si Japra. Nya, ngeunaan hal eta mah karikumaha behna we Kang Daru. Kuring marek datang ka dieu mun henteu sanggup narima kana akibat anu bakal karadapan ku dari kuring. Mun memang kitu hasok sia. Maju narajang silaing Jaka Sinangling. Kuring muarek narajang tiheula Kang Daru. Sabab kuring teu boga maksud hayang ijen jajaten. Tapi mun diajak ijen jajaten, kuring tangtu bakal ngabela diri. Jadi silaing anu hayang ditarajang. Mun kitu mah Jaka Sinangling montong kaget sia. Mun sakali narajang langsung ngabebengkang rasakeun sia. Jurela cirung Kang Daru harita langsung maju narajang ka Jaka Sinangling. Tapi Jaka Sinangling geus sayaga diri ti anggalna. Harita langsung ngagunakeun jurus Mega Malang dikombinasikeun jeung jurus Kembang Sari. Mangrupa jurus kahiji jeung kadua bagian tina ulin karuhunan. Bisa karasa ku Jaka Sinangling angin samaran panarajang lawan. Nebak kuat karena badana sok hiuk hiuk pros. Panarajang Kang Daru ngepros dikena kena sasaran. Gancang Kang Daru nyusul tepus ku panarajang susulan. Dina gerakan tebeda ti anu keur nari we. Dina jurus Kembang Sari harita Jaka Sinangling cingkrak kagigir. Sok hiuk pros. Ngepros di we panarajang Kang Daru. Saterusna Bara Cakra ieu Jaka Sinangling malas narajang kanu jadi lawan. Kepretan ramuleungeun katuhuna ngarah kana beungeutna Kang Daru. Hiut sak kejelong pos. Panarajang balesan Jaka Sinangling teu kena kana sasaran sabab Kang Daru kaburungan kajeng luncat nyingkahan panarajang lawan. Kang Daru ngawangun di pasangan. Rada kagetin oge sabab maehna teu nyangka Jaka Sinangling boga kamampuan ilmu silat bisa nyingkahan dua kali panarajang manehna. Kang Daru jadi panasaran harita saya didiri pikeun ngagunakeun jurus anu leuwih ampuh. Jaka Sinangling ge sarua saya diri pikeun ngagunakeun jurus geni pamatri dikombinasikeun jeung jurus daun paniru. Lumayan oge kabagung silaing teh Jaka Sinangling hoy. Tapi ieu tarung tacana naon sia? Urang teruskeun kalah sia. Jurema cirung Kang Daru miheulaan di majuna rajang. Daya panarajang Kang Daru harita leuwih dironjatkeun antara hayang buru-buru bisa ngarubuhkeun lawan. Oro kaya Jaka Sinangling anu ngagunakeun ulin karuhunan teu gampang kitu bae bisa dirubuhkeun ku anu jadi lawan. Harita panarajang Kang Daru aya
anu di Singkahan jeung aya anu di Bendung ku Jaka Sinangling. Leungeun masing-masing anu pada dieusi ku kakuatan tenaga lapisan harita bantrok. Dari deug Jaka Sinangling dari deug kadorong mundur ka tukang. Kandaru gancang suhu tepus ku panarajang susulan. Rekat Jaka Sinangling ngagunakeun jurus Bayu Panglumpuh. Lain bae bisa nyingkahan panarajang lawan. Tapi panarajang leungeun katu Jaka Sinangling ngahantem kana dada anu jadi lawan. Sawuk hiuk kejerol plas hiuk jebrol tias. Kandaru bare cakra ngajari jeug mundur ka tukang. Tapi gancang mancuh keu ditangtunganana. Jaka Sinangling kerung sabab panarajang anu keuna ngahantem kana dada lawan tetela bangun kaya pangaruh naon-naon pikeun anu jadi lawan. Kandaru ngawangun di pasangan bari nyarita di barujung seuri. Paingan silaing boga kawani Jaka Sinangling hoy. Sabab silaing boga kamampuan ilmu silat lumayan oge. Tapi panarajang silaing anu keuna kana sasaran teh. Eueuh nanaonan keu dewek mah Jaka Sinangling. Teu karasa tah panarajang teh. Gunakeun kakuatan panarajang anu hebat sa Jaka Sinangling, katrukeun pangabuhung teh. Jaka Sinangling rada ngageter oge hatena. Sabab anu jadi lawan teteh lami banda daya tahan anu di luar dugaan. Kabuktian panarajang anu kena ngahantem kana dadana betaya pangaruh naon-naon pikeun Kandaru. Harita Kandaru anu geus hayang didiri pikeun neuleuskeun tarungna musirkeun panenteupna ka Jaka Sinangling bari nyarita. Urang teruskeun tarungna Jaka Sinangling. Ayeuna giliran dewek anu ngasupkeun panarajang ka silaing. Taras ya. Jurelat cilung. Kandaru maju dina rajang leuwih garang jeung bayangan. Tata gerakna bangun orek nutup kana ruang gerak anu jadi lawan. Tapi Jaka Sinangling oge baracakra gesayaga diri pikir ngabendung panarajang lawan ngagunakeun jurus Bayu Panglumpuh dikombinasikeun jeung jurus pamungkas paku bumi. Panarajang Kandaru harita bisa dipendung ku Jaka Sinangling. Samuk hiu keduk keus! Hiu keduk keus! Geseh waktu sababa detik disanggeus tengah pendung panarajang lawan, harita Jaka Sinangling ningali celah kosong pikir ngasupkeun panarajang balesan. Panarajang leungeun katu Jaka Sinangling ngahantem di kana iga burung bagian luhur satiuk deges. Kandaru bangun anu teu ngaraseun nyeri kabeunangan ku panarajang lawan malah terus malas narajang. Kejadian saterusna panarajang balesan Kandaru harita sapasang leungeuna pilih genti ngegembur kana lebah dada. Sauk hiuk cebrot deges. Hiuk deges. Jaka Sinangling ngakelonahan kanyeri barat sakra. Bari ngabangkieung munur ka tukang. Gancang Jaka Sinangling mancuhkeun kuda-kudana. Jaka Sinangling mancuhkeun ditangtunganana bari ngaturing hapa napasna. Bari merhatikeun anu jadi lawan harita Jaka Sinangling ngomong dina jero hatena. Daya tahan jeung ilmu silat si Kandaru memang hebat. Satiap panarajang aing anu keuna kana anggota badana bangun anu henteu karasaeun nyeri. Nyeri kana kamampuan anu jadi lawan saperti kieu. Moal boa aing bakal kasoran eri jajahan. Alah. Kudu kumaha carana nepikeun ngungkulan anu jadi lawan? Mun nepikeun ka teu bisa ngungkulan ajen pangartila si Kandaru. Geus pasti Nyai Ismanti bakal jadi dibawa paksa kumanehna.
Caka sinangling jadi ngahuleng bangun anu bingung. Pang-pang namah mikiran daya tahan lawan. Satiap kabenangan ku panarajang Caka sinangling betaya pangaruh naon-naon. Dina kayaan keur bingung seperti kitu, ngadadak harita Caka sinangling ngadenge sora Sanghyang Roban anu tangtu we eta sora teh ngan saukur kadenge ku Caka sinangling. Kaula datang ngabantu ye Caka sinangling. Lawan anu keur diayunan ku Andika mibanda daya tahan meh sakujur badana dilapis ku kakuatan ilmu kadugalan. Anu matak panarajang Andika anu keuna kana sasaran. Daya pangaruh naon-naon pikeun dirina. Andika bakal leuseuh beakeun tanaga. Mun kudu neruskeun tarung bari henteu nyaho kana titik kelemahan anu jadi lawan. Caka sinangling kunyem lalaunan nyarita ngan ukura kadenge ku sorangan. Jadi di mana titik kelemahan eta kandaru teh Sanghyang Roban? Cikan kuring bantuan bari nyaho. Sebab kuring kudu bisa ngagunak atau ngungkulan anu jadi lawan. Kaula tangtu bakal ngabantu anu matak datang nyuara oge sinangling. Titik kelemahan lawan Andika aya dina lebah puping-pingna anu beulah kenca. Eta bagian anggota badan kalapis ku kakuatan ilmu kadugalan ti anu jadi guruna. Jadi anu kudu jadi sasaran panarajang teh nyata puhu pingpingna anu beulah kenca sinangling. Nantang tuwe ayat cara nasangkan panarajang Andika bisa kena kana sasaran. Nah aku make itu carana Sanghyang Roban. Jika sok jelaskan ka kuring. Carana Andika kudu ngagunakeun jurus pamungkas paku bumi. Artina Andika nunggu di tarajang lawan sinangling. Di mana panarajang datang teu kudu dibendung sapinuhna. Tapi antepkeun sina aya anu bisa kena panarajangna kana anggota badan urang. Upayakeun sangkan tetep kuat tahan panarajang lawan sinangling. Tutas lawan bisa ngasupkeun panarajangna. Didinya kesempatan anu halinga cejek puping-ping beulah kencana. Jadi kitu cara napikeun ngungkulan eta anu jadi lawan teh sinangling. Sakitu we nya. Sora Sanghyang Roban geus teu kadenge deui. Sedengkeun kandaru ningali Caka sinangling kalakah ngajanteng bari ngahuleng mahina jadi asa menang angin harita terus nyarita di barung jeung seuri. Ya. Sia. Kul mikiran dan haon si laing teh Caka sinangling. Ha. Rek neruskeun tarung atawa rek terus hulang jentul. Kagetnya. Mikiran kemampuan ilmu silat deweknya, kagesnya. Cia, marukanan gue, marukanan. Cia, cek deweknya si lain-lain tadi ngan dewek Caka sinangling. Moga sia, montong diteruskin tarungna. Meningkannya mantau gue tinggalkan di pakalangan. Cia, kan baru geus boga angkehan. Manehna aya di pihak anu unggul. Caka sinangling masih keneh ngajanteng teu ngajawab.
Mamang Kadet jeung Bi Icin anu ngabandungan ka rumang Sunda kajadian jadi pada salampangan hatena. Ningali Jaka Sinangling ngabangkieung terus ngahulang si Ganu keur bingung. Bi Icin ngareret ka salakina bae tos nyarita. Amoeng cilaka yeuh mamanehna. Heuh eta si Ijang Angling sanggeus ngabangkieung kabeunangan ku panarajang si Kandaru. Kalah kabet jadi terus hulang jentul kitu geningan. Si Ganu kabur pangacian. Aduh, palang siang amoeng, palang siang ieu mamanehna. Ih, puguh nyeta sarua ieu teh manehna. Kami ge sarempang ge teh ningali kayaan Jang Angling kawas kitu mah. Tapi asa pirag anakna si Rawing kudu ere jajatian ku si Kandaru mah. Si Gana mah geus ngumpulkeun heula tanaga meureunan eta Jaka Sinangling teh manehna. Ngumpulkeun tanaga kumaha ari manehna? Anu puguh mah bingungeun we, bingungeun. Sabab satiap panarajangna anu keunakan anggota badan si Kandaru kaya pangaruh neon-neon keur si Kandaru teh geuningan. Tapi tuh manehna tinggali Jang Angling ngalengkah maju ka hareup deui. Tuh tinggalikeun tuh. Amoeng, didoakeun ku Jang cing meunang cing unggul. Mamang Kadet jeung Bi Icin nuseurkeun di perhatianna ka Jaka Sinangling anu harita maju dua lengkah saterusna mancuh dina tangtunganna bari tos nyarita. Kandaru, kuring moal maka ngejat ninggalkeun pakalangan. Sabab kuring tacap rumah sakasoran ere jajaten ku Andika. Jadi kuring masih kene sanggup pikeun neruskeun ieu ijin jajaten. Si lain direk nekan wae ieu teh. Rek neruskeun tarung Jaka Sinangling. Hale. Tak itu jilalaki bahoy. Wah epes men. Mun gitu masih lain geus itu. Lebar ku nyawa merenanya Jaka Sinangling. Wah si lain kokoh rek neruskan ia tarung. Montong rasa kaduhung sia. Mun si lain sakedeng di bakal ngababatan jadi pugang di patempatan. Di wabajak ku aing teh. Cecek bobokong lah kuaing. Dewek ke semua mereka ampun ke silain Jaka Sinangling. Kuring muarek minta ampun ke Danu. Tapi kuring minta ditarajang di ku Andika. Sikep jeng caritan Jaka Sinangling kawilang tanes. Puguhwe Kandaru lewih betah alwih bedah amarahna. Langsung ngawangun pasangan pikir neruskeun tarungna. Sidengkeun Jaka Sinangling harita saega diri pikeun ngagunakeun jurus pamungkas tina ulin karuhunan nu disebut jurus paku bumi. Silaing bener-bener hayang modar sa Jaka Sinangling. Rasakeun sakura ajar. Jurelat. Silung. Kandaru harita miheulan di maju narajang ngagunakeun jurus andalanana. Manehna kituna teh sabab hayang bisa ngarubuhkeun Jaka Sinangling ku panarajangna nu dilakukeun dina waktu harita. Jaka Sinangling bana cakra anu ngagunakeun jurus paku bumi harita nungguan datangna panarajang lawan. Panarajang leungeun kenca Kandaru dipendung ku leungeun kenca Jaka Sinangling. Sawuk, heuk, keduk, jas. Sedengkeun panarajang leungeun katuhu Kandaru anu ngahantem dada ku Jaka Sinangling teu disingkahan. Sawuk hiuk jebrot. Deas. Bari nahan ka nyeri dina lebah dadana. Harita Jaka Sinangling ngalakukeun gerakan sakumaha pituduhna ti Sanghyang Roban. Suku katu Jaka Sinangling ngajejeg puping-pingna Kandaru anu beulah kenca. Sat cedak. Deas. Kandaru ngagerunahan ka nyeri badana ngakaleong kagigil terus ngagedebut rubuh kaleong kedebut. Kandaru ngabebengkang maling lemah. Ningali Kandaru dirubuhkeun ku Jaka Sinangling nulalajo kabeharana salurak pabaur jeung anu tinggal ro sawah deureun recok jeung padawaturna. Hidup Jaka Sinangling. Jaka Sinangling unggul. Jaka Sinangling hebat ambusna teh euy. Wuh kusok euy.
Aduh, asuk ulang Indonesia. Kurajar, jagar kanet, wadih kanet kan roh. Sawareh deui anu rarecok pada muji ka Jaka Sinangling anu geus karubuhkeun Kandaru. Nya, cek dewek geunaun Jaka Sinangling anu bakal unggul nya. Atuh da si Kandaru mah sombong pisan ka bolak teh. Da guna mah terus diwawa jeung ka si Kandaru teh ku Jaka Sinangling. Parieuskeun beuheungna, gemas dewek mah oi. Ari eceu mah tadi teh pasti sidik eta anu dijajak ku Jaka Sinangling teh. Di lebah bobokongna kitu atau di lebah bobogaan anak. Aduh, da mani langsung ngagaryong terus seubuh geuningannya. Enya beneran teu Abah eta teh? Tadi si Kandaru teh dijejeg lebah bulkeuna kitu. Aduh, cacing burung kutna beneran nya teu Abah. Hai, nyai wakal nu kitu wae ah. Nu kitu di sidik geura teh. Lain dijak lebah buah kena, tapi lebah puping-ping bulah kencak, jadi. Hebat, lalu ngaran Jaka Sinangling, dia bisa ngelekan si Kandaru, muridnya si Dewa Nista. Sarwa pisan jeng Abah waktu ke ngolah, nyai. Kan ku singgalaman ele. Tarung, tong, tong, jebi besi ganu sinis Abah teh. Hahaha, ayo sinis, ente percaya Abah. Kuan balik ya Abah, rontok jago. Waktu keret ditang-tang ku si Kandaru teh, nya sebenarnya Jaka Sinangling ka pakalangan. Hahaha, kau lama Abah lu lebih tihela. Lu teh maju, hajar ke si Kandaru teh tapi ban. Ulah Abah kau ngomong kau se. Abah lain tuh wali maju jang. Ngalabah ngidung heula ningali palintangan. Poe ieu mah Abah teh keur ninggang di apes kitu jang. Maksa keun ge percuma. Nuluykeun itungan mah keur ninggang dina bajing meujing Abah teh. Ngaringkuk teu bisa ka mana-mana kitu ku jang. Mun dipaksakeun maju engkena teh bakal ninggang kana itungan entog moyongkot. Jeung bobokokohok gitu jang. Loba pisan alasan mah jeung alah ditungku paling tangga sareupa di Abah. Sieun mah sieun we atuh Abah lah mah kawani mah kitu lah. Tu perhatikeun euy, perhatikeun euy. Si Kandaru mangga hudang terus sareng tangtuk euy. Teruskeun ditarung lagi teh si bobok teh euy. Harita nu rarecok teh museurkeun diperhatianana ka lebah Kandaru anu harita bari jeung sumengirnahan ka nyeri. Konea hudang terus cengkat nangtung. Kandaru anu tadina galak jeung sombong teh jadi robah. Geus teu wanieun bantrok paneuteup lila jeung Jaka Sinangling. Ningali Kandaru geus bisa nangtung, harita Jaka Sinangling neuteup bari terus nyarita. Kumaha saterusna ieu teh Kandaru? Nah, cukup leupikeun ka dieu wae ijajajaten teh. Atawa masih kena rek diteruskeun. Mun dicukupkeun tepi ka dieu kuring minta kasadaran Andika. Poma ulah rek wali-wali deui ganggu ka Nyai Ismanti jeung Kang Japra. Masih keneh loba wanoja anu sejena. Eta pamitah kuring. Kandaru bari sumengirnahan ka nyeri maksakeun bae nyarita. Dewek Kardi Jaka Sinangling bisa jadi silaing ayeuna unggul tapi masih kena aya waktu jeung kesempatan sejen Indonesia. Dina hiji waktu urang ijen jajaran deui saja Jaka Sinangling. Geus kitu mah Kandaru harita terus ini tinggalkeun eta patempatan. Suku anu belah katuhuna semu anu digusur bara cakra. Leumpangna oge jadi teu bisa gancang. Kang Japra anu geus rada jagjag harita datang bareng jeung Nyai Ismanti nepungan ka Jaka Sinangling. Duanana padha ngahuneunkeun kana bantuanana Jaka Sinangling anu geus bisa ngungkulan ajeng pangartina Kandaru. Para warga anu ngalalajuanan kana lumangsuna kajadian malah loba anu nepungan sarta ngajak sasalaman ka Jaka Sinangling. Da puguh buka karepek nuliskeun lampah harita sanajan jadi kekehan diajak ka imahna.
harita jaka sinangling nolak. Geus kitu mah harita jaka sinangling terus baralik bareng jeung Mamang Kadet katut biicin. Para warga oge harita naruntutan baralik ka imahna masing-masing. Tapi ka imahna Mamang Kadet, harita jaka sinangling leuleuh heula sakeudeung. Biicin harita datang mairan heula cai nginum bari nyarita. Lareukeun heula we, Kujang. Nya da ka ngaranan patelak ijen jajaten teh ngaluarkeun tanaga atuh. Capek tangtungna oge Kujang. Bener henteu manehna. Aya bener heula we sakeudeung mah jang aling. Ngareta Mamang mah ngabandungan kajadian waktu keur lumangsung ijen jajaten. Mamang jeung Sibi rada kagetan oge jeung keketegan hate teh tuh waktu ningali Jang Angling kabeunangan ku panarajangan si Kandaru. Bener aduh alah sombong pisan teh jelema teh bibi ge satadina mah boga pamikiran moal bawa Gusti Agung Jang Angling anu bakal kasolan eleh jajaten. Tapi sanggeusna ningali si Kandaru rubuh mah duh langsung ngemlong ngemplong hate teh Kujang suka jeung sugema ningalina oge. Eta si sombong si Jumagote akhirna mah gagal maning ta si Kandaru si bobrak danten teh make jeung hayang bawannya Ismanti sarupa. Jaka Sinangling ngabagikeun paneuteupna ka Mamang Kadet jeung Biicin terus nyarita. Mohon dasar nos abdi oge saha mikawas Mamang sareng Ibi. Aya ari perasaan sabil mah margi panarajang abdi anu keunakan anggota badana. Betaya pangaruh naon-naon bi mah. Tapi dina pungkasana mah diparengkeun abdi jadi terang karena kelemahan anu lawan. Akhirna abdi mampu ngalubuhkeun Kandaru bi mama. Nyeta ku bibi eta Kujang. Tadi katingali Kang Japra jeung Nyai Ismanti teh banget ka cidang anuhunkeunana Kajang Angling. Nya tuda ari kitu teh mah. Asa kauntungan, asa katulungan pisan keur maranehna duaan mah. Cacakan mun Jang Angling henteu maju ngayonan si Kandaru mah ah amoeng geus bisa dipastikeun Ujang. Kang Japret teh lain ngasa ukur nyandangan wiwirang, tapi bakal nyeri hate sabab buah hatena dibawa paksa ku si Kandaru si bobrak danten teh si jangkar kehet si belakang tak tungtung. Bener henteu manehna ning jubajbi wae. Ih, aitin teh. Bener bakal kana kitu pasina oge. Malah keur Mamang waktu si Kandaru susumbar saha anu wani ngahalangan kana tindakanana rek mawa nya Is Manti bakal ditindak tepikeun ka bakal diparenan. Satadieu mah Mamang teh rek ngahalangan Jang Angling. Kajeun henteu tulus maju we. Lainna naon Kujang geusi cilaka. Mun nepikeun ka cilaka teh apan Mamang jadi asa boga dosa ka Jang Angling. Nah kunaon make kamaha mutana sakabeh dosa sagarupa mah. Nya tudah Mamang jeung si Bibi apan anu ngekehan ngekehan Jang Angling kudu bisa ngungkulan si Kandaru. Kitu nanti sabab Mamang boga pamikiran berasa pirah ku anakna si Rawing si Jago kitunya. Kudu nepikeun ka ngaranapan eleh jajaten ku si Kandaru. Iya bibi oge sarua ka wasi Mamang Jang Angling. Malah nyarita ka si Mamang oge cekeng teh duh betas sapiraku anakna Jago anakna si Rawing make kudu eleh jajaten ku si Kandaru mah. Danulkeun beja mah satiap si Rawing tarung teu weleh unggul cenah. Anu tetela dina panganggeusan tarung mah bener we si Kandaru anu namro puas ya. Ah. Mun duduk ta si jagar kehedna teh teh Jang Angling. Jang Angling bener-bener top. Jaka Sinangling ukur seri leutik. Puguh memang Mamang Kadet jeung Biicin mah teu nyaeun mun Jaka Sinangling bisa nangungkulan ajen pangarti Kandaru teh lantaran dibantuan ku Sang Hyang Roban. Anu ngabejaan ngeunaan titik kalemahanna Kandaru. Nyelang minum heula cai dina cangkir, harita jaka Sinangling bae neuleung cangkirna terus nyarita. Cek abdi ge. Kejadian tadi mah lain abdi anu hebat bi Mamang.
Tapi tos kitu we diparangkeunana, abdi mampu ngukulan ajen pangartina Kandaru. Abdi geus tadina mah teu nyangka bakal aya di pihak anu unggul, Bi. Nyeta kitu kujang. Untuk kudu ngaranahkeun diri seperti kitu atuh jang aling ah, hayeun teh. Sakabeh warga Pangeusi Lembur anu tadi nyaksian kana lumangsungna kajadian, eueuh anu teu muji kana ngambaman ilmu silat jang aling bae jeung angkat jempol, ujang. Bener teu manehna? Ya bener jang aling. Puguh memang kitu larecok ngaromongna para warga teh. Ngareta we jang aling bet kalakah. Nolak atuh diajakan ku japra ka imahna teh ujang. Abdi pan rek nuskeun dilampah ka guha panamping kaya mang. Lampah nu bakal disorang teh apan masih kene tebih ya teh. Ngarti bibi oge ngarti ujang. Bibi jeung si mama oge ngarti lebah dinyana mah. Memang masih kena jauh pikeun ngajug-jug ka eta patempatan teh ujang. Tah engke omat ye jaring. Mun teh mah geus meunang pituduh beres numpi dirina dina waktuna rek mulang terus ngaliwat ka dieu. Nya. Ngaliwat ka Lembur. Tadi nyimpang heula ka dieu ka bibi jeung si mamang. Da mah li saha-saha atuh bibi jeung si mamang oge. Bari sakalian we hayang nyaho we kumaha oleh-olehna kitu. Tanya bener kitu jang aling ah. Kali omat ye, omat ye ku si mamang ye jeung si bibi daguan. Kemun ngaliwat di ka dieu, ka Lembur. Omat nyimpang ka dieu deui jang nya. Lainna naon si mamang teh hayang nyaho we kumaha pangalaman jang aling salila numpi diri di guha panangping. Ya mudah-mudahan we atuh abdi dilancarkeun sagalupina mamang bibi. Sanggeusna ngarasa cukup leureuhna harita jaka sinangling terus pamitan pikeun neruskeun lampahna ngajujug ka guha panamping. Urang tinggalkeun heula jaka sinangling bara cakra anu keur lumampah. Caturkeun harita di paguron topeng laras. Di jero imah harita kibarujul jeung guntara katutewi angrum kitu di laras anting keur ngariung opatan ditepas. Masing-masing dariuk dina korsi. Dewi Angrum anu haita keur cumarita. Sakumaha disaurkeun ku pangaresa kibarujul. Abdi tadi sareng Kang Guntara ningali kaayaan Mbah Buyut Jomarut. Tetela tos majeng ka sae geuningan. Saur Mbah Buyut Jomarut mah dina enjing oge pulih deui saurna kasihatanna teh pangaresa. Sakula ge. Mbah Buyut Jomarut kulukula teu butuh diubaran ku tabib. Sabab anu ngubaranna oge 7 guriang. Anu matak sing gede hate we laras. Ki Barujul ngareteras anting anu leut unggeut beutus kajawab. Hati abdi regreg aya nama pangarsa. Tos moal salempang sieun aya si topeng mayit aya datang ka dieu. Abdi percantan kana kemampuan atanapi ajen pangati pangarsa. Kitu di Mbah Buyut Jomarut anu baris mampu ngukulan ajen pangati si topeng mayit. Tak syukur ari laras geus boga kayakinan anu saperti kitu mah. Terus kumaha yeuh? Demi Angrum ngeunaan jalma anu sina jadi terik sari teh ya anu dititah sina nyelidik ngeunaan kayaan Sirawing teh geus aya anu mere laporan. Guntara milu mayaran caritaan ditujukeun ka Dewi Angrum. Ya bener cikan kumaha Dewi sugan geus aya bejana ti terik sandi anu nyelidik teh ya akang jadi penasaran ya. Dewi Angrum ngabagikeun panetipna sabab waktosna sih.